Nah, keur ngucapkeun papanjangna nu berperan teh si baham kudu terbuka. Atawa dina harap lin au ai bau bai tau tai tah. Keur pas lamun nyebut au nya keur nyebut u na da ari a na mah hamzah nya au au tah keur nyebut u na teh nu berperan teh baham cangkem atawa ai keur nyebut i teh nu berperan teh baham. Maka kaluarna ieu huruf anu lima nya lima sote lamun kumaha lamun dipisahkeun antara huruf mad jeung huruf lin da lamun dihijikeun mah hurufna teh jadi sabaraha jadi ti tilu alif wawu iya gitu nya wawu iya kan di luhur ge aya wawu jeung iya berarti jadi sabaraha hurufna teh tilu ngan lamun dirinci alias dipisahkeun huruf mad jeung lin jadi sabaraha jadi lima tah dina nalika ngucapkeun huruf anu lima ieu maka anu berperan teh lolowong cangkem alias jaupul pami ngan pedah ieu jaupul pami nya si makhrajna teh muqaddar. Naon muqaddar teh dikira-kirakeun lamun baham muka teh duka ditungtung baham sorana teh duka di tengah duka di puhu ngan anu jelas mah labas tina genggerong duika luar makana bahasana jaupul pami wal halki gitunya atawa jaupul halki wal pami tina genggerong sora bijil kaluar tepi padukan ananaon dugikakeun kaluar huruf mad anu hurufna tilu huruf lin anu hurufna dua. Kahartos henteu aya pertarosan. Intina mah kieu atuh. Intina mah ngucapkeun huruf mad sareng lin posisi baham kudu kumaha kudu ca lawak sahingga lamun balem maka mual mual bisa diucapkeun tumila tah lamun bibirna balem teh mual bisa nya mual bisa nya da ari balem mah nu kaluarna engke dipayunaon mim tawa ba kitu nya ma amma abba tah tah ieu nomor kahiji nya eta jaupul pami gitu nya. Kulantaran jaupul pami teh teu puguh kaluarna duka ti puhu duka ti tengah duka ti tungtung disebat we makhraj muqaddar gitu nya. Sareng deui kulantaran ieu mah sadayana ge disukunkeun nya, maka nu dicandak sanes hurufna nu dicandak teh panjangna sareng leuleusna sapertoskeun tu sanes wawukna tapi panjang sora ngucapkeun u atawa mi sanes huruf iya na tapi panjang na la sanes alif na tapi panjang na da wawu engke aya makhrajna iya oge aya makhrajna anu di barisan mah ieu mah kakara anu disukunkeun bari nu dicandakna teh panjangna sareng leuleusna nya au ai kitu nya u na sareng i na tah tos dua nomor kadua nya eta halak ari halak teh hartosna genggerong ari huruf nu kaluar tina makhraj halak sadayana aya genep dibagi tilu bagian hiji aksol halki hartosna puhu genggerong dua wastul halki hartosna tengah genggerong nomor katilu adnal halki hartosna congo genggerong. Nah, tinggali ke payun. Halak. Halak. Halki. Halku.
Ari halak teh hartosna genggerong ti korok nya. Ari genggerong teh kabagi tilu. Hiji aya akso, dua aya wastu, nomor katilu aya adena. Akso, wastu, adena. Akso mahartosna buhu, wastu mahartosna tengah, adena mahartosna congo atau tungtung. Ari halak teh hartosna genggerong. Huruf anu kaluar tina genggerong teges nama huruf anu diucap ke nana teh ngalibatkan genggerong sadayana aya genep. Anu genep teh tos pada kauninga hiji hamzah, dua ha, tilu ain, opat ha, lima gin, genep ho. Anu sok dikumpulkan dina huruf idhar mah hamzun paha unsum ma ainun ha'u muhmalatan isum ma wainun ho'u tos tak. Ngan beda iya huruf nu genep teh dibagi sabaraha. Dibagi tilu hamzah sareng ha lebet nate kana aksol halgi alias uhu genggerong. Ain sareng ha lebet nate kana wasul halgi. Gin sareng ho lebet nate kana adenal halgi. Berarti upami digambar anggap we genggerong. Ye dadanya. Naon sababna pangna kudu aya dada? Tah buka. Katingali ka dieu. Awas. Nah. Tingali buku nadei dina kurung angka 2 strip 17. Ari makhroj nomor kadua tina anu 17 nomor kahiji tina bagian halak nyaeta aksol halki mimma yali sod ro nya. Anu baheula sok mimma yali sodri tea mimma yali sodro kitunya aksol halki mimma yali sodro. Hartosna tina puhu genggerong anu nyanding kana dada. Huruf nu kaluar tidinya aya dua hiji hamzah dua ha.